Suk inget karena perjuangan kaula hayang ngabogaan ilmu kaula. Kakang Semar belaan teu anjeunna barang tuang teh disesa-sesakeun ka kaula di mana buka teh nyaah ka kaula ka nah geuning jadi kieu masalah tah ieu teh gara-gara anak tah mantak anak teh aya nu ngagebruskeun aya nu ngangkat aya anu ngajejek kitu kitu tah lamun boga anak awewe geulis kitu soleh tah ngangkat tah tapi sabalikna Semar boga anak keur goreng patut kabeh pikaseleun pereup nu kitu mah geus usir Batara Kresna geus kusir geus satuju usir Semar paehan cepot ulah gareng kitu oh kitu Rama Guru nyata upami kitu mah atuh di mana eta teh di sanan teh ti Kresna geus kitu Kresna teh apa soak atuh kumaha teu soak Kresna marukan diancam ku ati-ati di badan guru aya ngoti-ati tuh geus diancam dipecat tah Kresna naon sababna ngacokeun tuh loba pertimbangan moal maju lamun boga pertimbangan lamun catur contoh catur ya tah catur nahan we diseter nahan disekak nahan ditodong dina juru ku catur ku kuncung nahan we terus tangkeng teh kadituna teh teh remis kadituna teh henteu jauh ti main catur jelema sabab eta teh masalah dunia catur teh ulah ora aya hartina tah ayeuna tah ayeuna sejarah lamunahan loba pertimbangan ngingetkeun kana jasa ieu geus bakal didungsruk udah kaula teh bingung diusir Kakang Semar ka mana jalma sangsara balangsa Rama Guru geus kagokeun bae entong mikiran jalma sangsara nah ieu teh kumaha ieu teh ngaji wae ieu teh entong mikiran jalma sangsara pikiran mah jalma beunghar eta kumaha eta pikiran teh keur naon eta senjata dibawa sieun ku Semar jeung si cepot teh ulah gareng etah jadi kitu murid deh geus atuh ari kitu mah carana lamun ke Arjuna nyaah ka Semar mertahankeun da wargana meureun geus tong aku guru entong cuy tama tinggalkeun geus entong di aku guru entong tegakeun aduh tegakeun deui saeutik ieu mah atuh luaskeun eta senjata teh apa jelema entong boro jelema sireum ngarayap dipentak eta ku senjata eta keur naon digagadog ka berat-berat ditembakeun ngan kade nembakna kudu pas jeung ukuran nembakna kudu bener-bener kudu pas jeung pilingna set tok gitu atuh aduh hebatnya atuh guru teh dilawan aduh jadi kudu tega kaula ayeuna paehan ampun teh paehan lamun geus paeh si Semar si Cepot si Daw si Garing geus Batara teh si Kresna geus cokot Bang Asuh teh mah mungeun cek teu kapikiran ai tadi hayang diserekeun mung sok paehan ke urang satorkeun ka yang otipati Batara Guru matur bunga entah engke teh Batara teh pindah itu Arjuna nu buka jasa hayang jadi Batara apa sok baut geuning ai kapinteran ku Kresna aduh memang kasempatan kitu carana tah bukakeun otak teh bukakeun kasempatan ayeuna paehan si Semar si Cepot si Garing bungkus ku karung tuh kudu make labon bawa ka ditu huluna bawa ka ditu
kun bae eta mah nu kitu mah alukeun we ka solokan dialukeun ka solokan oge lauk ge mungeun nyelengir telenges itu Ramagun lain telenges dikira deui atuh kesempatan teh ngan sakali ieu teh kade kasempatan ngan sakali guru mah tanas ieu ahli politik geus kaku ikan dunia ieu geus kaku sok buru entong loba mikir tuh mah saksa teh ka disuna aduh jadi mending ditembak we ku kaula Semar Cepot Dawal Gareng di kajauhan nyumput ya kieu kumaha carana Ramaguru di kajauhan nyumput tina rungkun awi pentangkeun ka Semar heula mun bisa mah pentangkeun ka Semar ka si Cepot ka si Dewa si Gareng entong atuh Kakang Semar madat teu boga dosa geus keun bae atuh aya kitu mah si Cepot si Dewa si Gareng anakna supaya ulah ngagugat geus kitu atuh aya kitu mah aduh sae mun kitu cara kaula teh kudu nyumput tina rungkun awi tembak sakaligus kira-kira pas ukuran 3 ngarendeng sabetkeun didinya terus lumpat moal anu nyahoeun moal senjatana dipulung ku mangke dikubah disolokan aduh sae kitu cara ditembak we ku kaula tembak sok tapi eta diuk deui wae entong make tapi geus bersih ya geus bersih aduh jeung loba aduh di ongko ieu mah geus aya kira-kira moal atuh rek balik ieu mah nya sae atuh Ramaguru tapi kadeku tanggal waler di mana aya hal-hal teu dipiharap geus make hal-hal kitu mah kuno moal ieu teh moal kira-kira moal atuh rek di ieu deui ieu teh rek diperenan ide teh di naonan di otak di kaluar-luarkeun oh nya sae kitu ditembak we di kajauhan kira ngelangkukan ada 5 kilo tak kitu pas si Cepot si Dewa si Gareng ngareneng set kumang di apa leungit atuh leungit moal kaciri Arjuna nyumput Arjuna dijajar Sokalima di pasantren dikunci kumang sae kitu carana Ramaguru nyun kedua muga sing aya kasalmetan kunci rahasia siap wayahna we astra jeung tah kitu cocok Dawala Gareng wayahna we kaula lain tega dabongan anjeun geus wani-wani ngacog wani-wani cumantaka ka para dewa wayahna we Cepot piluluyan anjing Dawala mun inget kana jasana mah kaula teh teu tega tu si Astra jingga keur badami tu geuning jeung si Gareng aduh wayahna be wayahna Astra jingga Dawala Gareng itih wanci nu mustari pragat nyawa atuh di dieu Arjuna da soleh itu kayaanan Semar Cepot Dawala Gareng tos baju perantos lebat kana jiwa ragana sanes sawarsih dua warsih ulung kumaula Dawala sangka geuning teu nyana Dawala Astra kaula teh teu tega Dawala tapi naha anjeun atuh
kekacauan Astra juga jadi kaulah bingung anu teu mangih tungtung susah manah kaya sudana dawala garek inget kana banyol anjing Gusti nu agung kaulah nyun kepitulu barangkat tinggal iku Resi Kumbayana yakin di dia malah jengkel Kumbayana tapi di dia pinter politik na Kumbayana aduh eta jelema kalah ngagoye aduh Gusti paut eta sarota man aduh kalah ngagoye kitu teh kumaha jaro geus ngacung kitu eta panah kalah aduh Gusti anu agung tega batur sama guru ingat si gareng banjolna sok rada jorok si dawala pinter carita si cepot borohol Kakang Semar ya kitu be sok ngabojek di mana kaula keur sedih waktu tapa alah untuk waktu-waktu tapa ieu mah ayeuna ieu teh ayeuna ayo na ieu teh ditemakeun Mang Buron mangarenghap teh ieu teh kumaha ieu teh ayo na ieu teh peurih beutungna teh nah kalah ka dieu teh kunaon ieu teh kalah dipaut deui eta lain langsung dipentangkeun aduh Mang Buron geus ngadoa robana atina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar barona mang teh kitu ngagerenyem tadi teh aduh sok buru ingat emut kumah ingat eta si cepot si dewa si gareng teh rek kagebruskeun dewa teh eta teh keur ear sawarga maniloka teh panas watekna akibat dihina ku putra Semar Badarana kitu dah cek dewa eta dewa masih sopan ngahargaan tuh masih ngahargaan dewa mah da lemes taina urang si dawala geus kasar geus hianat geus ngagebruskeun temak sok temak nya atuh ari kitu caranana wayahna beda bongan dawala cepot ajen geus kahianat tah geus kahianat kanyataan nya ditemak ku kaula kitu carana pun aduh sifat manusia robah sok sanaos agung jasana Semar Badarana ya di dieu paratoskan sikan ku iblis na nyukang lantar Resi Kumbayana lajeng cepot dawala gareng ngarendeng pas lajeng ieu senjata sarotama kena nyata ka asta jingga dawala oke gareng ieu wayahna tersangka jadina lekangkam bagawan ya nah karareung kieu ingat karena dosa-dosa ka bapak sok ngomong borohol aduh inget we karena dosa-dosa ka bapak sok nyarita disentak ku dewe mah kebayang beuting duraka
tadi nama bapak teh tengidinan ngagugat sawarga. Duh bapak mah teh hampura beda rasaan deh beda teh kersahyan dumamparan nyata ieu senjata sarta tenaga astra jika mati tu mengarni prai. Ulah pipisahan teh kitu. Aka kamana Aka? Ha apa biasana sok nyaut Aka si gareng jauh deui ka ditu lumpat ngaberi dorna. Alah Lajeng ieu senjata sarota mah sami kena ka udawal mati tu kumaning perlaya. Belah. Alah. Udah kata dorna lumpat ditewak buntutna kalah ngegel. Duh, nah. Jarau ulah papisah cenah cek bapak teh. Syaratna ulah papisah, ulah jara darawuh. Buah ieu teh. Itu naon itu ngempur. Alah. Ngadokotan itu. Ada. Dah. Hai sok seret. Cokot ada senjataku mah. Tenang. Aduh, Rama Guru. Sok lompat. Aduh, kamana? Kajajar sok kalima. Kun ke senjata diku pakai dibawa ka cok. Kun mah tinggalkeun. Ayo. Di mana? Solokan di mana? Tuh geuning cuk. Duh. Alah. Awas. Sok tinggalkan. Mekanikan kimilangan Mekani menakwi Lajeng barang katingali ku Semara Badranaya. Kaget barang ningali nyata ieu darah muncrat kitu kayanana. Tapi di dia anehna ieu darah kalah ngumpul ngajadi hiji. Gareng dawala astra jigaan jasadna kalah sing alulur nyaketan ngariung iset gitu. Naon jang icu
eta darah ngucur gitu ngumpul amuing palang siang akang silai cepot dewala amuing akang silai paragat nyawana Gusti nu agung talangas nepikeun ka kitu akang silai geus eueuh nyaman katumpang daun katumpang pacempur jeung kaca piring ti sabarang neme tepang asahang riang mumuling kasenian pola ukur reresepan ngandung maksud jeung tujuan mempertinggi budaya warirang dicampur cai keur ubarama nambege tepang sangka dibelet sisir dita kacihaur kacimanya kahilirama kajampak pilih tepat deui radiki laun cantiki pinukuma sayang manukna adilema Gusti yang widi ngatur yang manukna kuring tepung gelis dipengokon jeung manehna nu jadi implengan maksud hayang bisa membarengan anu langgeng narasa ciptaan
tepang napoe kemari mualali malah kapi hati kembang endah sugang tepuk deui parawansi tunggang gunung kuriana tep cahya layu sugana sek anjen ngurunyung pamprok pantepulau mewalasungkan bibilasan maksudnya titinakanan implangan kabiroyungan ulah ukuna yang piang kembang endah diautusan nyata aja nu jadi implengan mitra kaum dangu sadaya jalur carios tamat sambil ngantos istirahat nakidalan sumanga aturang nyaosan kana pamunut lagu torojol deui mitra ieu dongkapna ieu mati pangecek mohon ti urang dapur cenah ieu dupi lagu anu kapulut ku mantena tawis laguna genu kreasi baru lagu ieu kasangakeun saona teh kanggo ka para penonton sadayana implik-implikna sumangga lagu kintunan ti abdi sing janten panglipur kalbu anu nuju bingung saona teh pang beberah manah anu nuju susah sumangga mitra sangakeun tawis laguna genu kreasi baru wilujeng ngadangukeun Abang titis tulis diri panutan Togera abis sorangan Abang titis tulis diri Togera abis sorangan
Tunggara abis sorangan disangka geni disangka tumalire salamina sugana teh tetapi cinta ganing pengaturiyatna mereja ngeci sanyana orang ukur ngabebita abang kena kanu hina jangan cinta jangan bukti waktu tepung mungkaran mastikan ngajak rimpitan tapi bukti ngan ukur pikanyari najan aya gergantina moal sarajeng anjeunna sugana teh mau nyeri horeng kieu nasib diri kau mana atuh kau mana hayang pagi jeung anjeunna kunaon teu aya sumping mata ngesel ngajeng-ngajeng diemutan siang wengi cenah mah kagungan deui kakatos lali ka
abdi sugate mung anyer-anyer tersangka gede tersangka sapunyere pekan simpai geningan nganggap kalangkai tecara germi kapalai kumasuling dunungan kumasuling dak kumasuling sulite ngasilung baik sulite ngasilung baik Pinasti kersaning yang widi wis pinasti kersaning yang widi mapan bayat cilaka wis ora kenal balai yang entel bayat aduh jangan naking anak bapak cu sangka gening tenyana bakal kia kejadian anak kutel ngasih manusia aboy dedeh teuing dawala dedeh teuing gareng si horeng jigana ieu ku senjata aboy ceuk bapak ge ulah jauh kudu ngariung ulah ancalan-ancalan geuning kieu kajadian dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun sing horeng teh manusia teh telang sia disabaran teh kalah nincak hulu sia di luar istilahna kamanusiaan ieu mah ucu geus biadab kieu carana sia boa-boa sia sabotase ka anak aing sia awas sia ku aing dibales sia kitu kayaan Semar upami parantos dikecapkeun di dieu Semar kayanana ngegeter bumi alam goyang nyaksi amarahna Semar Badranaya pinasi kersahian dumampara entong disebut Semar sia kuai sia ka anak aing sia geus biadab khianat ya cepot dawala gareng ke sia kuai sakalian sia kuai bakal dibalas ya tuntaskeun kuai geus kieu carana
tadi namanya era sing horeng mun kitu mah geus direncana saha oh paingan ucu agan dipati epot anjeun dawala anjeun gareng terasang hiang ya kena lara orang kenapa ilaing boga tekad hayang nanggirkeun keadilan hayang apa sajarah anu bener ngeunaan jagat Suralaya ngeunaan kejadian hak waris kunaon nepikeun ka dipasrahkeun ka dewa guru oke kabuka ku ilaing ya kabuka tadi oke bapak teh lain disumput-sumput kusabab ieu aya rahasia anu teu beunang dibukakeun ka ilai epo dawala gareng kulit waru hang gandaru turunul truk cepot cager sia tageni lilirnya berbangun kayak ngompit sarsak pendapat lilirnya berbangun kayak ngompin sarikas pendapat sarene amung salenya ya bunuh di akhirat teh bener jang wala si gareng pak amuing ho syukur jang cager aduh bapak kunaon jang aya nu nyamer pak kana bohong bulat teh pak walah sugan teh si gareng nengor ka dewe eta mah pak ngerenjet gitu sakilat srek gitu alah ngimpi pak aduh bener anu boga hutang teh ditagih pak aduh diudag-udag dewek boga hutang can mayar alah sok atuh si dawala sinah cager heula nuhun bapak nuhun kumaha geus kieu pak cicing bagian bapak ini mah jang dawala kulit waru hanggan daru turunul truk cager sia gede cager deh pak hirup deui ilaing ge tadi kitu kekerenjedan 3 kali aduh cagerkeun pak karunya tuh gini sok sia udah Allah hudang sia hudang sorak bapak jang aduh bapak kunaon ya aya nu nyamer kana bohong aka di mana orang teh di dunia itu masih di dunia alhamdulillah aduh kumaha geus kieu bapak eta aya naon eta kuat nyamer kitu bapak jang eta teh senjata